Ar-Rahman, Allamal Quran, Khalaqal Insan. Alhamdulillah, puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana atas rahmat dan hidayahnya kita bisa berkumpul dalam rangka tasakur binikmah pernikahan Neng Lulu Abdulillah dan Cep Saiful. Salawat dan salam semoga tetap dicurah limpahkan kepada junjungan kita sekalian, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, para keluarganya, para sahabatnya, sampai kita selaku umatnya hingga akhir zaman. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabir, ya Khalid, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Rajak, ya Fatah, ya Alim, ya Qadir, ya Basit, ya Khafir, ya Rafi, ya Mu'iz, ya Mudhir, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adil, ya Latif, ya Khabir. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, Allamal Quran, Khalaqal Insan, Allamahul Bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy-syajaru yasjudan, was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam, fiha fakihatun wan nakhlu dzatul aqmam, wal habbu dzul asfi wal raihan, wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar, wa khalaqal janna min marijin min nar, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Segala puji milik Allah
Di siang hari ini, alhamdulillah berkat izin Allah, qudrat Allah, hidayah dan inayah, kita bisa berjumpa bertatap muka dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan jumpanya kita, silaturahim kita di tempat ini menjadi asbab Allah menurunkan rahmat bagi kita semua. Amin. Salam beriringan salam semoga tercurah limpahkan kepada baginda alam, yakni Habibana wa Nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu sebagaimana mafhum, insyaallah sahibul bait akan menikahkan putrinya pada tanggal 27 November hari Ahad ya. Kita berdoa berkumpul pada hari ini, mudah-mudahan pernikahannya menjadi pernikahan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sebagaimana pernikahan yang pernah dibangun oleh Rasulullah dengan Siti Khadijah. Ibu dan bapak, punten, kalau kita berbicara pernikahan, satu, pernikahan itu sunnatullah. Yang namanya pernikahan ari putra ari sadayana makhluk Allah manu namina manusia pasti kadang nikah. Kapungkur ibu, dulu ada makhluk Allah anu tinggalna di surga, Nabi Adam. Salikna teh di mana? Surga. Nabi Adam teh asalnya sendiri, Bu. Sendiri, belum ada istrinya, sendiri. Ternyata beliau itu di surga itu, ya Allah, kesana kemari itu cuma sendiri aja. Ternyata Nabi Adam alaihissalam melihat ke atas. Di atas beliau itu ada pohon di surga, dan beliau melihat dua burung yang sedang berduaan. Cek Nabi Adam, nah ari burung duaan, ari Nabi Adam jomblo. Nah, ibu dari hirup jami mah hirup nyalira da teu bentar. Daras. So gara ibu gaduh bumi opat lantai ibu. Aya lapangan bolana, aya lapangan segalana. Tapi nyalira betah moal gitu. Dari jalmi mah tabiat teh disebut tadi dalam Quran disebut annas artinya naon? Jalmi mah teu tiasa hirup nyalira, pasti membutuhkan orang. Oke, Nabi Adam alaihissalam punten sapadahal di surga mah serba ada. Ternyata Nabi Adam alaihissalam pun kesepian pada saat itu. Allah tahu ibu apa yang diinginkan oleh Nabi Adam. Ketika Nabi Adam alaihissalam pada saat tertidur, Allah ambil rusuk paling sebelah kiri dan paling bawah. Cek bahasa ulama mah eta teh rusuk anu pang bengkoknya. Di sana ku Allah Subhanahu wa taala diciptakeun istrinya eta Siti saha? Siti Hawa. Ari Siti Hawa ibu pas dongkap teh. Nabi Adam gugah terus aya istri di pinggirna. Rada tebih ibu, saha namina? Hawa. Ari Siti Hawa teh geulis ka cida-cida. Ieu ngartos sunah sadaya? Ngartos sadaya? Pilih teh ngartos. Ibu Nabi Adam Siti Hawa mana mah? Eta Nabi Adam langsung pas gugah dengar istri gelis disampeurkeun. Cek Allah, Adam, haram. Ari ti kapungkur kene ari pabogat mah kitu. Ketau nikah naon? Berarti Nabi Adam na kene eta teh. Jadi Nabi Adam kene ge geus resep keur naon? Cek Allah, Adam. Ibu da Siti Hawa mah atuh panggelis-gelisne. Istri anu panggelisna teh dua ibu. Matak lamun buledan kieu tah, pami kecantikan itu seperti buletan, itu 50% kecantikan perempuan itu miliknya Siti Hawa. Jadi Siti Hawa mah teu nganggo make up ge geulis, Bu. Setengahna deui. Punten di setengah 50%, diambil 25% itu diberikan oleh Allah kecantikan itu kepada Siti Sarah. Siti Sarah teh istrina saha? Nabi Ibrahim. Nyesa sabaraha ibu? Dipasikeun ku Allah saparapatna deui 25% deui dipasikeun ku Allah ka perempuan salam jagat raya. Ta ibu-ibu ge kabagean sabaraha? 9% Bu? Oh, sesana. Kadang-kadang leuwih, kadang-kadang kurang. Tah tuh aneh lamun istri urang pamajikan urang lamun dandan 2 jam can geus aneh. Sabab lain Siti Hawa, Alifah Siti Hawa mah teh kedah naon ibu? Tah eta geulisna saha ibu? Pami pamegat ibu, kegantengan laki-laki itu setengahnya milik Nabi Muhammad. 25% milik Siti Nabi Yusuf alaihissalam, ambil 5% sesana lain. Ulah protes kumaha abdi ibu. Punten, kembali lagi jadi perempuan upah gelis-gelisna saha Bu? Siti Hawa disampaikan ku Nabi saha tadi? Cek Allah, Adam haram. Kumaha cek Nabi Adam alaihissalam, ya Rabb, halil alayya, halalkeun eta perempuan. Sok dihalalkeun. Maka ternyata ibu di surga itu sudah ada terjadi pernikahan. Saha nu nikahna? Nabi Adam alaihissalam dengan Siti Hawa.
saksinya para malaikat yang menganikahkan langsung Allah Subhanahu wa taala, mas kawinnya ternyata sholawat kepada baginda Rasulullah Muhammad. Nah, itu teh pernikahan Nabi Adam dengan saha. Jadi ternyata ari turunan Nabi Adam mah urang teh turunan saha ibu. Maka cina Quran teh disebutkan Bani Adam, ya Bani Adam khudhu zinatakum, ya Bani Adam la yaftinannakumus syaitan. Urang teh disebutna turunan saha? Nabi Adam. Kada ibu, urang teh turunan saha? Ari Nabi Adam teh di surga diturunkan di bumi, Nabi Adam mah di India, Siti Hawa teh di Jeddah, dipisahkeun. Nah, kang katos kapungkur abi sareng pemuda menuju umroh diterangkan. Siti Hawa mah diturunkeun di mana? India. Di Jeddah. Suamina di mana? India. Aku kurilingan ibu. Gaduh keluarga teh di Arab. Makanya ada disebut Jabal Rahmah, tempat pertemuan Nabi Adam dengan siapa? Siti Hawa. Nah, jadi Nabi Adam mah gaduh turunan teh di Arab gitu. Jadi salah semua orang teh turunan Arab. Halo? Urang teh turunan mana? Bos, ulah nyagapan irung teu bae. Pokona mah Nabi Adam. Ieu nyagapan irung. Pokona mah Nabi Adam boga turunan di mana? Berarti urang teh turunan kan urang teh cek urang ge turunan Nabi Adam. Pesek-pesek teh mah jauh teuing atuh teu Arab makan ieu. Oke. Nah, Ibu punten, berdasarkan kisah yang tadi, yang namanya pernikahan turunan Nabi Adam mesti nikah. Nabi Adam nikah jeung saha? Jeung Siti Hawa, artinya pamengget jeung istri. Kade Ibu zaman ayeuna loba nu ngaco. Adam itu nikah bukan jeung Asep, kade. Halo, kartos meureun. Zaman ayeuna Ibu, zaman ayeuna. Aya nu nikah loba pamengget jeung saha? Istri hoyong jeung saha? Istri. Naudzubillahi min. Ini sudah keluar daripada sunnatullah. Yang kedua Ibu, jadi yang namanya Nabi Adam, keturunan Nabi Adam mesti harus nikah. Makanya ketika anak kita minta pernikahan, mobil khusus perempuan cepat nikahkan, kata Rasulullah SAW. Ada 5 hal yang ketika kalian tidak boleh kata Rasulullah, al-ajalah minasyaiton, ari gagancangan teh ti setan kecuali tina 5 perkara. Naon hiji sareng jeung Rasulullah, lamun aya nu maot enggalkeun, kudu dienggal-enggal naon? Dikuburkeun. Catat. Nomor kedua, lamun gaduh hutang. Nah, ini mah pakai wau, halo. Nomor katilu, lamun gaduh dosa enggal naon? Kaopat, paminguping nu adzan enggal naon? Kalimat paminggaduh istri pamegat putri istri punten enggal-enggal naon ketika dia sudah minta pernikahan tos katinggal meureunana lamun aya pamegat kedongam ka bumi sareng jeung Rasulullah enggalkeun nikah. Eta teh tidak sebagian sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua hal yang dilakukan suami istri itu adalah ibadah. Pami abdi ninggal istri ditinggal di jalan di pinggir didinya. Punten anu sanes, maka ninggalna istri anu sanes haram. Mentak cek dina toleransi mah dina hadis Kangjeng Rasulullah kecuali dina pandangan pertama. Lamun ninggal teh sangaja kieu teh sawios. Tapi lamun ditinggal deui tah eta nu dosa. Mentak barudak zaman aya mah diakal-akalan, dibolototan. Teu ngiceup-ngiceup. Kalbar. Papunten. Tapi ninggalna suami istri, ibu punten, suami melihat istri, istrinya melihat suami, rek make syahwat, punten, justru itulah barang siapa suami istri yang saling pandang memandang, maka insya Allah Allah akan memandang suami istri ini dengan pandangan kasih sayang Allah. Amin. Pasok itu tadi. Saya yakin, punten, kalau calon pengantin baru mah insya Allah ya, pas nikah ditinggal bari sirina ya. Ibu lamun pamegat istri suami ninggal teh tinggal deui lain menaon melong. Hayang naon? Allah ya karim. Rek bari rek baru oge tetep ibadah. Jadi lamun suami ninggal teh di kumaha deui? Tinggal deui. Sabab urang teh keur ditinggal ku saha? Tah ieu teh ibadah payang Ibu. Kebayang baru lihatnya aja sudah ibadah. Cek Ibu teh beres punten ditinggal eta si bapak nyamperkeun ka ibu di punten pandangan ibu dicekal. Osok tara.
Pacakal-cakal. Da sabarana mah nasehateun mah lain calon mempelai anyar eta geus karolon. Belum. Sekali deui. Ibu teh pandangan ibu dicekal ku saha? Cara oke. Ibu aya dosa yang hilang gara-gara salat betul. Saur Kangjeng Rasul salatnya seperti walungan anu aya di depan rumah kalian masing-masing. Lamun anjeun masing-masing kalian mandi 1 hari 5 kali, kira-kira apa yang terjadi? Kata para sahabat, ya Rasulullah, tentu kalau saya mandi 1 hari 5 kali, maka dosa-dosa kami, punten, kotoran yang ada dalam tubuh kami bakal hilang. Kata Rasulullah, begitupun dosa-dosa kalian. Salatnya penghilang naon ibu? Dosa. Ayah ibu-ibu sepertiga malam, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim 100 kali. Kada ibu istighfar 100 kali. Atanapi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibu kade istighfar pamitiasa mah sateu acan subuh minimal seberapa kali? 100. Sabab Kangjeng Rasul teh rata-rata 70 sampai dugi ke 100. Jadi lamun tiasa istighfar teh 100 insyaallah pami seueur istighfar rezeki bakal lancar. Lanjut kan ibu? Punten. Ada dosa yang hilang gara-gara sholat, ada dosa yang hilang gara-gara apa tadi? Istighfar. Ada dosa gara-gara hilang punten karena melaksanakan ibadah haji atau umrah. Kata Rasulullah SAW, al-umratu ilal umrah kafaratul lima bainahuma. Antara umrah ke umrah teh penghapus dosa. Betul bu, setiap amalan yang diperintah oleh Allah teh bisa ngajantenkeun dosa orang dihilangkan. Tapi aya dosa anu teu dihilangkan kecuali dengan sentuhan suami istri bu. Mata kami caroge nya kalasahanna istrina sareng jeung Rasulullah kharajat dunubuhum min baini asabiihim. Keluar tadi antara jemari-jemari mereka itu dosa-dosa di antara suami istri. Mata kade ibu satu acan bobo teh cekelan salaki teh cekelan. Osok tara. Bade ayeuna bade. Hilang naon? Hilang dosa. Gara-gara naon tadi? Ibu, geus kitu kupingkeun. Dari pengantin udah pasti eta teh kamana-mana silih cepat. Abdi bu kami kalarasan. Abdi namanya kuy umur 3 mingguan beuneu kali teh. Biasa abdi sering kalarasan ngabimbing umroh. Aya eta mah ibu-ibu. Cek abdi teh aya aki-aki hampir 70 tahun di Madinah. Pas abdi nuju pangawasan di halaman Madinah, aya aki-aki jeung nini pacakal-cakal. Cek ya Allah resepna eta. Duaan we ka mamana. Layeut cek abdi teh Pak Haji kumaha eta bisa layeut kitu. Gaduh istri geus sepuh kitu tetep we dicekelan. Kumaha jawabanana? Pusat cenah lain dicekelan teh lain mesra ieu teh. Ieu si ninina hayang ngalayap balanya wae jadi dicekelan naon. Sugan teh ya Allah mesra kitu buka pamajikanna naon wae. Shopping wae. Kita pantes ayeuna curiga ibu ningali ibu-ibu di pinggir jalan dicekelan ku salakina teh. Ieu teh jigana pamajikanna tukang naon we. Awas, sakali deui punten panangan teh dicekel ku caroge urang bisa nyebabkeun naon? Dosa. Caroge teh ibu pananganna langsung tah kieu tah ka saha? Naon namina teh? Maluk, ngaleng, nangkep, maluk lah bahasa naonna. Ternyata kata Rasulullah SAW di hadisnya, barang siapa seorang istri yang dipeluk oleh suaminya, Allah mengutus malaikat yang mana malaikat itu membentangkan sayapnya untuk memeluk suami istri itu. Jadi insya Allah, lamun suami istri anu sering berpelukan, suami istri sering bergenggaman tangan, insya Allah itu keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Jauh di nabi omongin. Langsung para saya eta teh tara dipeluk-peluk aja. Sebenarnya mah amak teh gara-gara kurang pelukan sebenarnya. Karena lamun aya nu adzan Allahu akbar, eta setan lumpat ngajauhan masjid di mana di masjid eta lamun aya dikumandangkeun adzan. Beres adzan balik deui teh setan. Nagoda deui jalmi nu keur wiridan.
Geus kitu datang komat, Allahu Akbar, sudah la ilaha illallah. Setan naon deui Bu? Lompat deui. Beres nu iqomat, punten setan datang deui. Jalmi nu keur salat sok digoda ku naon? Setan. Kadang-kadang kata cek setan, uzkur hadza wa kadza, uzkur kadza wa kadza. Cek setan ingat itu, ingat ieu. Meutak teu aneh lamun keur salat sagala ingat. Eta teh digoda ku naon? Setan. Lamun leungit kunci salat we insyaallah kapanggih geus. Sabab keur salat ingat-ingat teu naon? Oke, Ibu. Itu digoda ku saha? Setan. Punten nikah teh ibadah. Meutak setan mah lamun aya pernikahan, Masya Allah, nangis setan itu kurang sababna. Sabab aya dua hamba Allah anu rek nyampurnakeun agamana. Punten sareng Kangjeng Rasulillah, siapapun ahli tahajud, rek salat duhana rajin, tahajudnya rajin, baca Qur'annya rajin, tapi can nikah, maka setengah agamana can sampurna. Meutak lamun aya pernikahan, maka sampurna setengah agama. Meutak lamun aya jalmi nu nikah setan hayang ngagagalkeun sababna naon? Embung setan eta jalma sampurna di naon? Agama. Pasti digoda ku naon? Setan. Meutak kade itu. Sing sabar. Neng kuncina pernikahan lamun ninggal aya di ini jeung aki-aki nepi ka ayeuna basi barbarengan sudah merajut rumah tangga 40 tahun, 50 tahun lain tanpa ujian eta teh karena aya sabar. Nu dipandangna lain fisik, nu dipandangna lain pesak, mereka berjuang sama-sama. Tapi ternyata sekali lagi karena punya kesabaran. Tinggal kurang sadaya, sepuh urang bini urang, lamun ayeuna masih bareng kene, lain tanpa ujian, rumah tangga pasti ujian. Tapi lamun diibaratkan ujian itu bagaikan ombak di mana? Di lautan. Tapi kesabaran seorang nenek dan kakek yang tadi itu bagaikan batu karang yang sudah kokoh, tidak pernah terhempas oleh ombak. Jadi kadek kudu miliki kesabaran. Sabab naon? Suami yang terbaik adalah suami yang sabar. Istri yang terbaik adalah istri yang sabar. Betul. Sabar teh lain singkatan, lain sagala bareu. Nah, sabar teh kita udah paham dengan kondisi dan menerima kondisi itu. Caroge kirang nafkah, punten doakeun, lain gogorowokan. Kamari, Sultan Ibu, kamari mudah-mudahan teh di Soreang ketika terjadi COVID-19 2020-2021 per bulan itu ngantri Bu, ngantri di perceraian di mana? Kantor agama mana? Soreang. Satu hari 500 perempuan yang minta cerai dari istrinya. Dan Ibu diantara yang ngantri hampir ke aya pamegat. Istri sadayana. Semuanya perempuan itu, bayangkan, semuanya perempuan itu minta cerai dari suaminya. Naon sababna? Ternyata setelah diambil polling Ibu 70% sampai 80% mereka minta cerai gara-gara salakina geus teu gaduh mah. Keur masalah kita Ibu teu boga gawe geura dijauhan. Ya Allah ya Karim. Sabar. Lamun sabar insyaallah rezeki datang. Amin. Jadi sekali deui kuncina di rumah tangga mah naon? Sabar. Jantan caroge ge kedah naon? Sabar. Istri ge naon? Sabar. Da ari berbicara tentang masalah puntennya, baik masalah di Ibu pernah dengar cerita Umar bin Khattab? Umar bin Khattab teh sahabat Rasulullah anu galak, preman ge sieun. Bahkan Rasul pernah lihat setan sehat lari. Ditinggali ku rekan Rasul naon eta setan lompat. Ternyata di depan nanti ada Umar bin Khattab. Sampai Rasul mengatakan ketika Umar berjalan, maka setan akan mencari jalan lain karena tidak mau berpapasan dengan Umar bin Khattab. Saking hebatnya sahabat bernama sahabat Umar bin Khattab. Setan ge sieun, preman sieun. Ternyata dalam kisah Ibu ada sahabat nih, sahabat panglima perang, jenderal membahasa orang. Eta jenderal teh pagaweanan dicarekan ku pamajikan. Ternyata tim mulai tingkat RT RW anggar we pamajikan anu berkuasa. Jenderal ge eleh ternyata usaha mah. Si eta mah pokona mah eueuh jenderal-jenderalan. Dicarekan kami oge. Ibu, ternyata itu jenderal mau curhat kepada Umar bin Khattab. Dia berpikir, saya itu jenderal, kok di setiap hari dimarahin sama istri saya? Saya mau minta pendapat kepada Umar. Umar itu kan khalifah, Umar itu kan presiden, Umar itu orang tegas. Saya yakin Umar bin Khattab bisa meluluhkan siapanya? Istri.
Kerek ngetuk pintu, trok. Assalamualaikum. Di dalam rumah kadenge Umar bin Khattab keur dicarekan ku pemajikan. Istrina Umar bin Khattab itu namanya Atikah. Siapa Bu? Atikah. Ternyata eta jenderal rek curhat ke Umar bin Khattab di sarua nih. Balik. Pas balik ternyata Umar bin Khattab dipanggil Umar bin Khattab. Kemari, ada apa? Ya Amirul Mukminin, tadinya saya rek ngobrol sok burung diu. Ayo naon? Terjadi sok ngobrol. Aya naon? Tadi saya rek ngobrol. Saya teh pegawai di imah teh dicarekan ku pamajikan. Tadi rek ngobrol peke saruarnya sana sini. Lihat Ibu. Punten. Jawaban Umar bin Khattab kumaha? Bayangkan seorang panglima perang, seorang presiden dicarekan ku pamajikan. Ternyata cek Umar bin Khattab lamun anjeun dicarekan ku pamajikan sabar. Bayangkan lamun kalau ada kejelekan istrimu bandingkan dengan kebaikan. Cik Umar bin Khattab ari sok nyeuseun sa? Istri abi. Ngasuh budak? Masak? Beberes di imah? Oke. Kata Umar bin Khattab, kalaulah bukan karena itu, maka kalau kita tidak bersabar, maka kita yang akan menyesal. Maka ternyata rumah tangga numpang hebat-hebatnya naon Ibu? Sabar. Orang tua yang terbaik, orang tua yang Sabar. Anak yang paling hebat adalah anak yang Sabar. Oke. Pengajar terbaik adalah pengajar yang sabar. Semuanya kalau dengan sabar pasti akan dapat. Makanya di rumah tangga yang masalah ulah ujug-ujug sautak sautik bikin status. Halo. Ayo bikin status. Nyarekan salaki di naon. Ada Facebook dibaca ku tatangga, di komen teh ku tatangga sidik tatangga terek cerai bermasalah, ngirim komen si gantunya. Punten, sekali lagi kalau ada masalah jangan banyak buka aib keluarga kita. Udah tutup, tapi kita sekali lagi bersabar hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang perempuan, saya sampaikan, seorang perempuan itu ketika dia meminta kepada Allah mengadu permasalahannya, baik masalah suami istri, baik masalah bertetangga kepada Allah, maka insya Allah akan cepat didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi caranya supaya menjadi keluarga yang sakinah warahmah teh kada naon? Yang selanjutnya Neng, dan seorang anak mah hebatnya bukan karena anak, tapi karena doa orang tua. Karena doa sahabat. Kita kayak beberapa hari lagi minta doa yang terbaik. Kadek minta doa yang terbaik. Saya termasuk orang yang ngalangkah saat titik ibu nelpon ke sebuah view di Garut. Saya mau apapun kita nelpon ke orang tua. Insya Allah kalau kita saat berada dalam ridho orang tua, mudah langkah kita. Karena ridho Allah fi ridhon, ketika orang tua kita ridho, insya Allah Allah pun akan ridho dengan jalan yang kita tempuh. Tapi sebaliknya, kalau orang tua kita menolak, udah nges-tolak. Sebab Allah pun akan murka ketika orang tua kita menolak. Jadi kadek titip sepuh, sebab orang tua kita sebabnya doa-doa diangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bu, ibu itu cuma ngasih masukan. Ketika kita mengatakan anak kita Pak, anak kita ini sekarang sudah 12 tahun masuk ke sekolah, kemana sekolah? Kata suami, sok mau mama saya ke mana? Jung kan itu tinggal. Tuh kalau ada perintah di suami sok. Lain yang cicing mau urusan dapur mama bapak anu ya Allah, hayang segala diatur usaha. Ibu pun salah satunya kehancuran dalam rumah tangga itu ketika seorang istri mengatur sementara suami diatur. Kadek mau bener kumaha. Dari imam aku dijadikan imam. Teu meunang tiba-tiba makmum hayang jadi naon. Jelas Ibu? Halo. Wartoskeun. Ibu-ibu mah hoyong lebat surga teh gampil. Syaratna 4 saurang Rasulullah. Hiji puasa punten, hiji salat anu 5. Yang kedua saum di bulan Ramadan. Sampai-sampai dalam hadis eta Ibu disebutkeun saum salat sunnah atanapi saum sunnah. Geus we salat sana 5 waktu, saum di bulan Ramadan. Nomor katilu taat kalau jantan sahana. Nomor kaopat punten jaga kehormatan keluarga. 4 syaratnya sampai-sampai ketika perempuan itu meninggal, Masya Allah, perempuan itu kata Allah Subhanahu wa taala, silakan kau masuk ke dalam pintu surga yang kau kehendaki.
Saya pernah lihat ibu, seorang istri yang meninggal. Biasa anu ngantun dengan pang kayu nanti ibu biasa sok caro dia heula. Soknya di dia daerah dia kan. RT dia rata-rata mau panggeulana saha? Karena hasil penelitian 10 kasus kematian, 7 kasus anu pang payuna maot teh calo dia heula. 3 kasus saya pernah melihat seorang bapak-bapak yang menghantarkan istrinya masuk ke dalam liang lahat sambil bertetesan air mata karena suami istri itu ya Allah romantis selama hidupnya berjalan di komplek nih, jalan bareng berdua ke masjid berdua. Ternyata beliau mengatakan detik-detik punten masuk liang lahat, mah bapak ridho, insya Allah mama calon penghuni surga. Mama teu pernah ngecewakeun saha. Eta lamun dugi ka kitu masya Allah. Kade bisi pas maut urang ternyata suami teu ridho. Sabab misalkan jeung Rasulullah lamun suaminya ridho ketika si istrinya meninggal, insya Allah bagi perempuan itu sudah dibukakan pintu naon surga. Ibu tadi panggeulana maut seueur saha? Suami. Kade sing salabar dan walillah ibu moal. Pang maut heula sahana? Suami. Sekali deh. Perempuan yang terbaik itu perempuan yang taat kepada siapa? Salarasna ibu kupingkeun ari ngepel, rumah wadah, nyetrika eta teh sanes tugas ibu. Tugas karoge. Yeuseuh teras ngaliwat masak itu belanja itu bukan tinggal di Arab. Perempuan itu di Arab bercali. Di Arab bercali. Teu aya istri anu kaluar bumi, belanja teu aya. Nah naon geus aya tuh. Teu da sok di Arab ningali emas dipanggeserkeun, baju panggeserkeun, cali kok istri. Laras gitu. Hari di abdi lain ningali di Indonesia mah ya Allah, bika ribu istri teh. Kayunya. Ibu anu masak saha kedana? Suami. Watoskeun saha? Suami. Ngomong wadah? Suami. Ngepel? Suami. Ngurus rumah tadi? Suami. Ngadidik anak? Suami. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dan wajib kepada seorang laki-laki untuk memberikan nafkah kepada istrinya plus memberikan pakaian kepada istri. Jadi kudu pakaian nanti saha? Suami. Ibu mah cukup taat ka saha? Suami. Untuk suami teh mah masak, aya masak. Mah ngepel wayahna. Ngepel. Geus atoh anggar kere. Beda ibu. Bedana naon? Kalau ibu taat semata-mata karena perintah saha Suami atau permintaan suami, insya Allah ibu teh upama punten bu bangun jam 2 ketika bulan Ramadan. Biasanya numpang gugah payung teh saha? Ibu. Masak leres? Ibu jangan bayangin batur mah bisa qiyamul lail, batur mah bisa tahajud ketika bulan Ramadan. Ingat ibu masak di bulan Ramadan 1/3 malam teh ibu teh sami sareng pahala tahajud. Jadi lamun ngabantosan suami teh kade ulah amak-amakan da urang teh keur naon? Jelas ibu? Jelas. Sekali deui perempuan yang terbaik adalah perempuan yang taat kepada siapa? Suami. Cuman kalau taat kepada suami mah tidak mutlak. Apa maknanya tidak mutlak? Taat ke Allah mutlak, kabeh apapun udah. Taat kepada makhluk itu selama makhluk tidak memerintahkan maksiat kepada Allah. Umpama ada caroge dia, mah bukalah kerudung teh ngewa. Udah. Karena sebab itu mah berbeda dengan perintah siapa? Allah. Yang misalnya perempuan yang terbaik dalam ayat Al-Quran fasolihat qanitat hafizat. Perempuan yang terbaik itu adalah perempuan yang menjaga kehormatan keluarga. Tadi saya sudah bahas lamun aya masalah di keluarga ulah loba di bikin status dibuka ka batur, ulah curhat ka babaturan sabab babaturan urang ge belum tentu rumah tanggana siga mulus siga Kangjeng Rasul. Sebaiknya kalau kita punya masalah udah ngadu aja kepada Allah Subhanahu wa taala. Sakitu pengingat disimpuri ngabekalan mobil khusus kanggo mempelai yang akan melangsungkan pernikahan. Ari umumna mah etan sok harilat anu geus sarepuh nya.
Terus nikah 20 tahun, 30 tahun ya. Ya Allah. Padahal sekali lagi kalau kita menjalankan apa yang pernah dilakukan Rasulullah, Rasul itu konten mesra dengan Aisyah. Rasul itu usianya 52 tahun, Aisyah itu masih belasan tahun, tapi tetap mesra. Kenapa? Panggilan lagi Rasul maka istrinya ibu punten tara manggil Nami ya Humair. Panggilan Humair itu adalah panggilan kemesraan Rasul. Jadi ulang ibu masalah itu ulang anggap Nami, tapi bapak ayah boleh. Jadi itu kesenangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ulang tentang bahasa Arab, pemajikan rada hidup. Hei Hajar Aswad, ulah awas, ulah. Jadi kudu naon, meskipun mesra, kadek kudu mesra siga kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa kama alafta baina Ali wa Fatimah az-Zahra bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Fatah ya Razzaq urzuqna rizqan halalan tayyiban katsiran mubarakan fi min ghairi dhairin wa la quwwatin wa la ta'abin wa la mashaqqatin minna ya Latif wallahu latifun bi 'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul 'aziz rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ayah, mama, saat acana nuhun tos tadi di kelulu terus gengkeun dulu nepi ka abdi bade nikah sareng aa nuhun pisan sadayana nuhun dihapunkeun sagala dosa lulu ka mama sareng ka ayah buat tinalai kulampanan utara urut kana omongan mama ayah sadayana luluh hoyong dihampura ku mama jeung ayah luluh hoyong minta doana kanggo luluh sareng aa ke bade nikah sing dilancarkeun sing jadi keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Lulu dihapunten pisan kumaha. Mudah-mudahan rumah tangga lulu sing sakinah, sing mawadah sakinah mawaddah warahmah. Amin.